Benernya, oi. Iya, alam ini luar biasa, kieu. Yo. Iya teh ciptaan Gusti Nu Maha Suci. Nu tos teu aya babandinganna. Luhung di dinya ngomong bener, oi. Nah, teu meunang lamun kuring ngomong bener. Yo. Kaendahan teh rea nu bisa ditingali. Contona alam. Ah. Lukisan. Jeung sajabana. Tuh, tuh, tuh. Salah sahiji kaena ciptaan Gusti. Kurang tanya gerayuk. Sugan we bisa dijigen ka bonggohnya. Cicing heula. Bawahan mah teu meunang miheulaan majikan. Nuju Amang, Neng. Amang, Kang. Neng orang mana? Orang Bandung abi mah. Di Bandung. Tos didah mana, Neng? Tacan kuliah di mah. Oh, kuliah. Kuliah di mana, Neng? Kuliah di Undip Universitas Pangeran Diponegoro. Oh, aku sami jeung Akang. Akangnya di Unpad. Nya benten atuh Akang. Sami atuh Neng. Unpad teh Universitas Pangeran Diponegoro. Sami kan? Nur. Arek nanya ye. Sato naon anu mata ngabingungkeun? Sato anu mata kabingungkeun. Ah, nu lain-lain wae maneh mah. Liar. Nya monyet, katulur monyet. Nah, bet monyet. Tuh, monyet ge bingung kan. Nyi. Nyi. Iya, Kang. Ka dieu sakedap. Naon, Kang? Ka dieu. Akang nek ngobrol ka Nyi, tapi mun nyerahkeun si kopi halanya. Ya entar sama tehnya, Kang, ya. Sakedap. Tukang-tukang ieu asa beda pamajikan. Aya naon? Iya kan? Nyi, Akang teh nyari kosannya. Ayeuna Nyi teh asa beda ka Akang teh. Aya naon, Nyi? Ah, teu kuna naon apa? Ah, Nyi, teu kudu disumput-sumput ye. Akang nu ngarasaan. Ayeuna mah Nyi teh asa kurang kumaha tah kitu ka Akang teh. Pek bisi Nyi aya kahayang, aya naon? Bok tolong ayeuna tong disebut salinungkeun aya naon sih Nyai? Ari Akang Nyai mah teu kuna naon. Beh Nyi, kurang kumaha cinta Akang ka Nyai nu sakieu gedena. Tuh imah ngajeng-jereng salima-lima, mobil satilu-tilu, aya Jaguar, aya BMW, aya nu Mercy, duit numpuk di deposito di bank. Kurang kumaha Akang ka Nyai teh atuh? Kurangan we umur Akang, menu tadi disebutkeun ku Akang teh jang Nyai. Udin, kunaon bet loba hudang peuting? Heh. Aya kahayang. Sok bejakeun ayeuna keneh ka Abah. Hah? Ye ari Abah, kan cek Pa Ustad oge namun aya kasusah kudu ramen ngadua. Oh, hayang naon atuh Udin, tapi kan kabebeakan gitu. Hayang ibu kota Jawa Barat teh pindah ke Garut, Bah. Ulah, Udin, moal mungkin atuh Udin, ibu kota Jawa Barat pindah ke Garut. Nah, naon atuh sababna? Tadi Abah waktu ngalebetan soal ulangan, soal latek kieu tah.
kota naon ibu kota Jawa Barat. Udin teh ngalawar Garut. Tah kukituna udin ngadua sangkan ibu kota Jawa Barat teh pindah ka Garut. Udin.